Nalika Marni nyetrika baju di tengah imah, manehna ngadenge sora tok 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 tok. Harita teh aya nu ketok-ketokan di handapeun kolong imahna. Marni harita nangtung, "Saha nya?" Pokna bari sorana harita ngageter. Euweuh jawaban harita teh. Tapi ti sela-sela papan kai muncul haseup ipis nu bauna bau hangit. Bau rambut anu kabeuleum. Marni panasaran harita teh. Manehna nyandak lampu cempor, tuluy ngintip kana sela-sela papan anu rada.